Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. As'adakumullah, hayakumullah, insyaallah khair. Amin. Kullu amin wa antum bi khairin. Amin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Utamina ngaturkeun nuhun ka bapak palatur acara anu ngancakeun waktos kasimkuring anu sana kadarna. Oge ngaturkeun nuhun samung doa ka sahibul maksad anu mana pak mantena parantos ngayakeun di acara anu sakieu megahna. Oge ngaturkeun nuhun ka para tokoh ka sajumlahna masyarakat anu tos ngadorong ngarojong kana wujudna ieu acara. Kalayan besim kuring ngaduakeun muga-muga cing jadi ganjaran. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tegak kantun ngaturkeun nuhun ka sajumlahna masyarakat anu sami-sami ngadorong ngarojong kana wujudna acara. Kalayan otomatis didoakeun besim kuring muga-muga bantosan di para mantena cing jadi ganjaran anu utami. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Atuh katilu kalina ngaturkeun nuhun ka aparatur pamarintahanna anu di atasan maupun di bawahanna anu parantos nangaluar kana wujudna di acara. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Palawar misadayana simkuring atas nami sambutan direng-rengan Majlis Ulama. Ari nyambut mah datar alami ngan upami teu aya sambutan mah sok jiga erok. Ari nyambut mah tara panjang-panjang nya simkuring di samping nyambut kana acara manjatkeun doa ka Allah Subhanahu wa taala eusina muga-muga anu di sepitan anu namina jang rezeki ku di sepitan ieu sanes galib atanapi sanes dumeh batur sok biasa tapi ia justru parentah Allah dawuhan Allah anittabi millata Ibrahim hanifa araya oge ia acara teh disebut walimatul hitam. Ai walima hajat ari hitan anu disepitan. Jadi sajumlahna walima saur ulama ahli fikih walima teh aya lima. Hiji walimatil walimatul arus, kadua walimatun hitan. Diurang sok galib keneh aya walimatul hamli. Ari walimatul hamli teh walimah tos nganeg ti mimiti sasasi, dua sasi, tilu sasi. Kadang-kadang sok aya walimah kaopat sasi nah. Disebut walimah keneh ngan walimatul hamli ngaranna. Lamun cek di urang jauh mah lain walimatul hamli
ngarana teh ting keban. Kalimana aya walimatul wiladah. Ya. Namun dina walimatul wiladah mah aya ngantet, aya nyukuran, aya nganamian, ya, eta walimatul wiladah. Utama nama walimatul akekah. Malam surah lipiki disebatkan ekah teh sunat muakkad. Malah mah lamun anu dilahirkeunana jalu ekahna kudu dua. Mencit domana teh. Ai mencitan aya mah bising sakintal oge saepna teu kawari eta mah. Teka asup ekah. Kumasa sebutan nawe kapan? Ari ekah mah nawe itu an bahak ake kata anu bin anu. Ya. Lamun pameget kapan ekah nate dua. Jadi nyadi unggul kenana ku Allah. Nah, sababna? Sabab bakal ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima fadallallahu ba'dhum 'ala ba'din. Jadi lalaki mah ekahna teh kudu dua. Lamun pameget lamun istri anu dilahirkeunana cukup hiji. Nah, hayu ku aya mah teu asup ekah sing sasabara kintal oge nyamana. Di urang hampir tegali tenyunah apa jarak doma mabararau najang seueur nu taranuang kalasok hayam pada almah anu diparentah ku rasul mah nya ekah gitu di urang salah kaprah urangnya padahal anger sok hamur hayam teu cekap 3 kilo apa nari walimatul nyukuran teh nya 15 kilo paling sawit oge 20 kilo langsung teh 15 kilo mah dina walimatul akekah sabarat pincukeun namanya eta jadi sim kuring menyeru di antarana samutan ti majlis ulama usahakeun dina walimah ekah teh kana kudoma atawa ku me. Hayu kumuning mah jarang kana tujuhan sakalinya. Jarang eta teu bade kawari kitu ngan. Anu kawarina mah lamun lalaki dua, lamun istri hiji. Nah, gitu. Jadi pawargi sadayana simkuring atas nami sambutan ti majlis ulama ngajak sareng nyeru khususna ka masyarakat hayu urang tingkatkeun ka istiqomahan dina agama. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Di antarana mana hiji sholat berjamaah, kadua wiridan, ya, katilu migawe sunat, tos netepan, taeta tisim kuring umajak, urang tamahan, urang kuatan, ka istiqomahan urang dina ibadah. Amin ya Allah ya Robba alamin. Oge dina acara ieu walimatul hitan teh. Anu mana saya dengar desa jang risi di sepitan teh muga-muga ku Allah dijadikan murang kali anu soleh amin ya Allah ya Robbal alamin di mana tos agengna cingcalakan ngajina sakola cingcalakan sakolana oge di mana tos dewasa cing akur jeng tatangana amin ya Allah ya Robbal alamin. Para wargi sadayana di sepitan teh lain galib eta. Lain kabiasaan diparentah ku Allah. Malah mah kewajiban
kabajiban inung bapana teh hiji di mana tos lahir ngekahkeun ngaranan anu alus jeung buktina. Katilu naon? Mamatahan marentah salat di mana geus umur 7 tahun. Malah mas umur 7 tahun rada tada diantep ku sepuhna bakal dieura dina neraka auzubillahi min dzalik. Nya. Umur 7 tahun teh kelas sawara hiji. Kelas 3 nya. Kelas hiji pamaget. Rada sok sami istri. Najang saupamana sanes goreng sangga yeuh. Tos kelas 3. Kelas 3 SD murang kalihna diantep ku sepuhna bising papang teh sakarepna. Da kawajiban eta teh. Malah mun diantep papangna di mana werna nangtung sara domba sara eme. Cek katerangan asadunas adaban yaumal kiamati hiji asadunas adaban fil kobri minal baul pang banget siksana dina pakuburan teh dina pakuburan urang tos ka kuburan pang banget na siksa teh dina papang teu puguh di wasuhna nyata dosa itu ada dosa itu. Ya. Tenan bisi aya jalu tos umur 15 tahun buruar wer-wer sara doma mah. Ya, eta geus paur teu kapake pikih teh nya. Teu kapake pikih teh. Matak simkuring umaja nyerukeun ka masyarakat, hayu urang tingkatkeun ngadidik murang kalih. Nah. Hiji kapan geus umur 7 tahun kudu diparentah salat. Nah. Ejeung susucina ai budak mah panacan anu duduhkeun. Rajeun rumah tarang teu diukubah panangana usuk-usuk sampean we. Da kitu ngintip barudak mah. Abdi sok ngintip barudak. Kacapak-kacapak sampean di kumah tos beungeut teh. Cepil mah lapur tos panangan mah. Nya, matak ibadah anu teu pirang. Padahal mimiti kawajiban ka putra teh marentah salat jeung susucina. Wajib anu ngururusna budak anu laleutikna marentah kana salatna jeung ukur susucina kawajiban. Sareng-sareng aya bobodohan eta kawajiban teh. Malah-malamun murangkali tos umur 10 tahun mah kudu ditengel. Ya, 10 tahun teh kelas sabaraha hiji? Kelas 3, kelas 4 nya. Baik budak urang tos kelas 4. Lamun netepana sakaingat wajib ditengel. Ngan ditengelna ulah salah nengel doma nya. Kudu bobodo teu dibere sangu oge atuh. Tadi bobodo, tadi bere tuang oge, tadi bere sangu, papakean, budak nggak bakal ngarintet. Jadi, lamun budak dikarep-karep kalah tos umur 10 tahun, pibahayakeun dunya akhiratnya. Jadi, kewajiban ibu ramana, sabada wajib nyepitan. Nah. Kadang-kadang nyepitan mah, tos balik mah wajib, kudu pisan. Nah, hari seperti nu nyepitan tadi mah, nanti acan balik, nanti acan 10 tahun. Nanti acan 10 tahun mah, te kudu disepitan nih. Sebenarnya di batur mah aya anu tos SMP kalau lihat deh ngetamanya. Semet tami, semet balik. Ya. Ari tos dewasa mah wajib kabina-bina wajib aini. Jadi palawargi sadayana hiji cek tadi teh nganamian anu aku rejeng bukti
Kadua marentah kana salat jeung sususina. Prak salat bakal bener eta budak. Sabab salat jadi patokan. Lamun jelema teu salat, komo kana ibadah nu sejena bakal lalawara. Jeung jelema teu salat ah pasek encek salat sakapeung mah. Bisi ah keur naon? Keur salat teh sakapeung mah sakarepan. Naudzubillahi min dalik. Malah makapan salat dina pada wajibna. Man nasiya as-salata fal yusolli idza dzakaroha. Di mana urang poho kana salat, salat di mana ingetna? Artinya di mana ingetna lain sakarep-karep. Subuh kabeurangan. Ai urang subuh teh inget jam 6. Wayahna geus ingkos bijil panon poe ge kodoan salat subuh ulah di naon? Ulah dikengkekeun kana subuh geus dipigawe dorata kitu mah nya eta. Jadi kewajiban ibu rumah teh nyepitan jeung masihan nami anu pantes akur jeung bukti. Jeung marentah kana salat jeung susucina. Malah mah lamun geus gede